si lain. Nah, kakuring, apa sih ada dewa? Dewa naon, dewa la. Hai ho. Saeta. Lulululululul. Alah, budak ngora cuy. Ayah saha cepot, juragan. Ayah saha duka tuh. Tukang kredit mah gitu. Sampurasun rompes. Alah. Gagah ye budak ye. Sareng Bang Holil ge kasep kene itu. Lebih ke siapa kasaha ke Bang Holil? Ya kan Bang Holil sanis lain entong ngambek. Saha sampean Sinatria? Ngaran kaula Pancasuta. Iya, dah naon pancakaki jenah. Pancasuta. Di mana den? Kula? Urang kampung padusunan, urang kampung Baulisung. Sami atuh cenah ngabdi urang kampung Butarasi. Iya. Sami sareng ieu urang kampung Bau Kesang. Lamun Bang Holil urang kampung Bau Ceuli. Kasaha sih ke Bang Holil? Agan Bang Holil sana lain tong ngambek. Saya ngececek ke ini. Datang nera tangan demane wapakulingan rana. Datang nera tangan deman. Pakulingan rana. Raden Gatot Kaca ningali ieu satria gandang tur pertengtang kaget ningali na aya di satengah king alas. Wah kitu nu rek milu nyumbang mah. Oh aya jelema dedeg kieu mah deuleu. Sosial-sosialna gede. Iya. Mau jadi pemimpin memode Pak Haji EF gitu kan. Bapak Bupati Subang. Menang 62 penghargaan deh. Anjeuna mah. Di LPRI. Lembaga Veteran Republik Indonesia. Menang Timuri. Apa siling Muri? Museum Rekor Indonesia. Tina ayana ieu teh gagasan gotong royong. Marukana kumaha deuleu dunungan aing? Bapak EF Hidayat. Rupa-rupa sosial budayana euy dina kasenianna sagala rupa dipajukeun sehingga Depokna kalungna wah menang penghargaan 62 penghargaan. Siapa yang anjeunna ngajabat? Ya, doakeun ae. Sing mulu sirahayu gemulung salamet. Manyang. Robot. Singa Depok coba kamu nang sumbangan ke Mas Ling. Iya. Iya. Digenti ke Mas Singa Depok teh ku Gajah Depok. Iya. Sampurasun. Rampes. Nah, nya urang Sunda na teh ieu mah. Nya. Teu gengsi make iket oge. Mode dewe. Sampean saha panjenengan? Kakasih. Aran kaula Gatot Kaca. Gatot Kaca. Aye eta nu pengker. Aku Bima.
Bima. Nanaonan siya teh. Eh? Nanaonan. Nah, ayah Bima kuleuh kieu. Sabab keur usaha. Ai itu anu tukang? Abdi. Agus. Agus Lioban. Nya. Sarang mamah Hajah Agus. Agus Lioban. Ke. Naon itu dina kareta teh? Eta teh harta kakayaan pikeun dugikeuneun ka anu hak narimana. Ngan aya gangguan begal di dieu. Oh. Kumaha eta? Rengse. Sampean sa ngaran kaula Pancasuta. Pancasuta. Di mana? Kaula? Bisi anjeun tapa kaula teh tilebahkeun Gunung Maliawan. Ulu, jauh atuh. Moal teu geus jadi kota atau tempat ayeuna. Baheula mah dina jaman Ramayana, masih keneh leuweung cucuk lungkang teh euy. Dewek kaliwat kayaknya ti rimil ku pacet. Udom-doman. Ayeuna geus bangunan rupa-rupa eta mah pinuh hutang. Lain kunu pacet. Lain pinuh ku pacet eta mah hutang. Kalaresan pisan atuh. Naon? Manawi ieu mah manawi. Maksud kaula teh bade tumaros dupi Prabu Baladewa aya di dieu teh aya. So, Prabu Baladewa. Maksudna bade nepangan uap Prabu Baladewa. Leres. Naon maksudna? Aib dongengna mah panjang. Yuk. Ngadongeng heula jigana ada wala. Nya. Dongeng sabada sore-sore. Waom Waom bade ngadongeng anu disponsoran ku Ban Leo Ban. Bilih Priyogi Ban, rupi-rupi ban mobil. Sareng bantingkeun. Nah, ka mana karepe? Nya. Maksudna pokona dongengna panjang. Ya naon? Kaula teh boga tempat. Ya. Aib di tempat kaula teh rupa-rupa panyakit kajadian anu keuna na kawarga kaula. Ulu. Di antawisna panyawat naon teh? Rupa-rupa. Batuk eungap. Tah, lamun batuk-batuk eta teh bisi disebut flu burung. Di ditu ngukut burung teu, henteu aya ge hayam. Susah ngajawabna aing. Da panyakitna ge ngaranana ge flu burung. Nya. Oh da sarua manuk hayam teh unggas teteh. Nya. Unggas, unggas mah di mana urang geus beudahar. Aya nu nawaran, urang tuang atuh, unggas ah. Ngeus atuh tamah. Ngeus mah pergi ngagali, lingis tamah. Lingis mah aya paribasana, naon? Lingis kurisi rempan ku kayaan, ingis atuh tamah. Ingis mah nagara, Inggris nagara mah. Inggris mah di mana urang init Kalembang tamuni Inggris pian tiris. Ni jauh tina Inggris kana tiris. Bisa panyakit leungit wabah hilang tapi kaula teh kudu numalan eta tempatnya eta kubala dewa. Dek di alat getih na dek di alat nyawa na kaula ngeten. Luhna. Anu teu disangka bakal kajadian kieu jadinya munguh pangeran mah. Araraneh di dunya mah euy.
dedeg sampai rupa hade patu tengahnya rupa tementa tapi itu berarti uah-uah. Ah, tebas tebisa disebut uah-uah dari tema kermelaan anak atau rakyatna. Oh, tapi kembelaan rakyatna karugikan batur jete. Marukana bala dewa teh mun nuwuh kulawargana. Sampean dek ngalan nyawa uah Prabu Baladewa. Lamun kitu hayang saling sareup hareupan jeung kaula. Kaula putrana. Oh, sampean teh putrana? Iya. Da ieu putrana ye. Ieu teh putrana Baladewa. Hayi putra aslina mah sanes, ngan ieu ka Baladewa teh ua, nya kan? Ua nini. Diuk sia. Tah, diuk perenahna teh. Maksudna kumaha? Sing hareupan kaula Gatot Kaca. Bisa ua Prabu Baladewa. Kabawa ku sampean tapi semplakeun letak tak katua pakensa, pegatkeun buku salamar. Kaluar geutis satetes amakan sadami, kaluar nyawa tina raga. Oh kitu. Iya. Wani kira-kira na? Wong edan. Ya kitu dunungan aing nya. Seleungkeureung aing. Padahal dewek oge gayana teh gajah Gatot Kaca. Di mana aya jelema nu ngajago teh sampeurkeun ku aing hareupeunana. Dikitu cekuk teh nepi ka teh eling ai. Ai juga teh moal neungeul. Dek melaan, iya. Tega lara? Tega. Pati? Tega. Sop. Singkahkeun eta nu duaan. Nah, sia teh wani-wani nyingkahkeun. Kawas pribumi weh ya, ngagokan, ngagokan. Jeung pika sebeleun deui. Goblok. Siksa ku aing sia. Tuman, munur, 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 munur. Nah. Eh. Nyingkah, nyingkah, nyingkah. Nyingkah siapa gek? Nah, make amak nu teu nya pegek. Anduh. Ampun. Tewa kenya gantuman lah. Nya. Ai eta rupana kasep tapi nyigah si aing mah pipilun nyigah, nyigah. Nyigah dola. Lah, nyigah. Saurkeun ka Wa Prabu. Bejakeun ditembak mangkaning boga senjata sakti. Senjata naon cau mangala? Maju ka belakang. Gatot Kaca. Hebat sampean. Ya, oi. Wei. Hey! Ta! Wei yo, wei. Wei. Aya eta gunungan teh. Maruka na kumaha? Aduh, euy, kumaha ye? Lawan lagi tu, kagok ah. Ya, tak jahat ya, eh. Wih ya, tu. Ya gitu, daik si kuainya. Ya gitu, aing teh. Siap mau ngomong wae atuh ah.